Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sadaya puji syukur urang sanggakeun ka Gusti nu murebeng alam anu maha welas anu maha asih kasugri anu kumelip di ieu bumi. Kana kaweuningan galih ku panampian anu kalintang utamina, sim kuring ngahaturkeun sewu nuhun laksaketi kabingahan. Raos mobok manggih gorowong bade mentas di papag cukang, gaduh maksad hatur piunjuk ditaros pisan nya pamaksadan. Moal didingding kelir sindang siloka, sim kuring sejawak cabalaka bae anu mawi lapangan ka dieu teh. Lain lantung tambuh laku, lain lentang tanpa beja. Sejana ngalaksanakeun pasang subaya sawawatara waktu ka tukang. Nyaeta jatuk ramina pun anak Jang Aep katuang putra Nyai Eha tea. Atuh upami nyukcruk galur ti karuhun udag laratan sepuh baheula di Tatar Sunda, ciri nu jadi tali paranti sateu acana upacara akad nikah biasana diayakeun heula seserahan. Jalaran ayeuna parantos ninggang kana mangsana, sim kuring maksad nyanggakeun ieu pun anak Jang Aep ilang along margahina tangtungna sakujur adeg satikelna paripaos ti luhur sausap rambut ti handap sahibas dampal, rambutna salambar getihna satetes kalih ambekanana sadami. Ti wangkid ieu sasatna parantos teu ngagaduhan nyanggakeun kasalira ibu rauh bapa di dieu. Mugi katampi ku kaweuningan galih, namung langkung ti payun neda agung nya paralun. Pun anak teh sanaos warugana katingal parantos sawawa, saleresna mah estu kirang luang pangalaman utamina dina leresan rumah tangga. Kumargi kitu teu aya sanes boh bilih lepat tincak kirang tata titi duduga priyoga. Mugia salira ibu rauh bapa luntur kalbu kersamanah ulah kirang-kirang nyamaparin piwejang. Salajengna ibu rauh bapa anu nuju kagunturan madu kagurugan menyan putih, sim kuring teh indit sirib nepangan ka dieu henteu jingjing henteu bawa estu ngagilincing kepat namprak. Paripaos anu kabantun mung saukur tutungkusan tamba kawaranan wileh kasebatna seserahan. Ieu nu kacandak ku pun anak barang ala kadarna tanda nyaah tawis asih kanggo pibojoeunana. Kalayan caang bulan 14 Balungbang Timur Jalan Gede Sasapuan. Sumangga ieu geura tampi ku kaweuningan galih ibu rauh bapa di dieu. Ibu miwah bapa sakali masrahkeun ieu pun anak tea. Daun jengjing jeung sedawa digantelan kembang cula. Henteu jingjing henteu bawa da sejana rek bela. Kaliki kembang kawangi samoja rangrang daunna, lalaki sajaba bakti bebela ka kersa garwa. Sakawitna mah sim kuring teh hayang nuturkeun galur karuhun mapay tatana kolot baheula. Mung nya kitu galurna teu katuturkeun, tatana teu kanyataan. Mung sakieu kadugana kapeungpeuk ku kaheuretan. Panuhun mugi ibu rauh bapa kersa nampi. Panutup catur pamungkas nya panyejaan. Mangga geura tampi ieu pun anak kalayan kajembaran manah ibu rauh bapa. Unggahkeun ieu pun anak ka bale nyungcung sina ngadahup ngarangkep ka tuang putra. Tansah ginanjar kawilujengan kengeng ridho ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakitu nu kapihatur tutus saur kepang halang neda agung cukup lumur neda jembar hapuntena. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.